Apaan sih, Ji? Di jenggang ya kan. Thank you.
Tang-tang terukutung. Tingali itu kan binti. Cok deui urang mah cok deui kudu tingali bintikna. Aya lamun kieu mun urang teh misalna ge nya berat nyepin blok kedua lamun ngeunaheun kakara lamun misalna ku urang dua kali kudu ke blok dua eta ulah hayang terus bari mungeun. Mun kali sebret mah ka jeung cok heula. Ulah kana Uspu, urang dua kali ke mata asup, bayi urang masukkan bayi masuk asup, berarti munga, nah berarti urang munga cok deng. Wah, ngebret bayi. Pengalaman.